Assalamualaikum, Pak Iwan-Iwan kasakabehan. Yuk orang pangeling-eling jeung khususna jeung pribadi umumna jeung pamirsa. Oke, terima kasih. Yuk orang mulai. Ku bismillah dikawitan Allah anu sifat rahman. Ieu nazom singkat pisan, nasehat ka ikhwan-ikhwan. Hayu batur gerah siap, mumpung hirup ulah hirap. Lombakeun amal ibadah, bekerja di akhirat. Maot teges nunggu-nunggu, datang nasa waktu-waktu. Bari henteu ngetuk pintu, ngadal date mere waktu. Di mana ajam geus datang, moal bisa diperpanjang. Sanajan sadetik pisan, henteu bisa ditambahan. Henteu raja, henteu rakyat, henteu rendah, henteu pangkat. Kabeh oge pasti wafat, sana jan nabi ge wafat. Ari nyawa sareng badan, tiba heula babarengan. Datang waktu perpisahan, henteu bisa dihalangan. Di waktu sakarat datang, hate pinuku karingrang. Napas maju kana beheum, hate pinuku kakeueum. Di waktu urang sakarat, ditungguku malaikat. Nyawa maju bapai urat, areka mananya lumpat. Napas anu panganggesan, kaluar tibatan urang. Bari nanang karak bengkak, badan kari tinggal tulang. Datang ajal kudu pindah, ka alam bar hijrah. Waktu ninggalkan dunia, menuju ke alam baka. Harta benda terdibawa, duit dolar sawah lega. Menang ngumpulkan baheula, bari meakeun tanaga. Usaha mati-matian, bari ngarempak larangan. Harta jadi kasombongan, ngahina kaduduluran. Nepi ka poho solatna, karena sibuk usahana. Nepi ka poho jakatna, bawa nengku sarakahna.
ulah saraka ibadah ka popohkeun henteu inget ka kuburan ibadah teu dilakonan mudah kana ka duniaan. Ari geus ngaler nyang hareup di tengah imah sidakeup ari geus baet nangkarat anggota henteu gerak akhirna datang pasaran akhir tutumpakan urang kendaraan bani insan menuju ke alam liar. Sawah lega mobil sedan emas intan yang berlian segala bowena pisan ngan tinggal bowena pisan. Bermacam pakaian dibidik kekayaan alat-alat kecantikan benang melimpah mahal di alam dunia tinggal teka bawah ke kuburan jadi milik ahli waris si mayit batinggal leus bati gede hanjak karena di dunia kedul amalna hirup di alam dunyana dandan gagaya gawena hadis nabi tos nerangkeun di dunia pangumbaraan naha atuh kangenahan henteu toat ka pangeran. Di mana ajal geus datang kajidahan jakal pisan henteu pinuku kakeueuh dibarengan ku kasieun hate pinuku kakeueuh dina poe panganggesan urang ti dunia pamitan liang kubur geus nungguan jasad urang diasupkeun bigi deukeut-deukeut pisan kana liang sempit pisan henteu aya nu nya angan anu kubur kapoekan atuh kubur kapoekan di kuburan. Poe kubek henteu geunah ngarumasna moal salah biasa di kasur endah ayeuna kasurna tanah babaturan jeung hankenalan sobat-sobat dan handai tolan teu aya nu ngabaturan di kuburan teh sorangan mana harta benda urang nu dialah peuting beurang mana anu rek ngabelaan naha dianteup kaula kacidate hanjakalna
henteu amal di dunyana sing horeng nu manfaatna loba amal ibadahna. Nurutkeun hawa nafsuna dugi ka akhir hayatna, kedul taat di dunyana ayeuna kari susahna. Bongan beulit baretona ka ulama teu nurutna, bongah bareto teu salat ka ulama henteu taat. Ka ulama karasana mane teu daek ngajina, ayeuna geus rasakeun ajab kubur jeung siksa. Bari jawab pertanyaan mungkar nakir rek nyoalan, lamun teu bisa jawabna malaikat ngagebukna. Ku besi hurung panasna eta kitu siksaana, angin jalma nu amalna loba toat di dunyana. Pasti senang di kuburna, selamat di akhiratna. Caketan para ulama, ula jauh di ulama. Anu jauh di ulama bakal poekeun hatena, buru-buru geura tobat masing inget ka akhirat. Lobakeun maos shalawat supaya menang syafaat, dugika dieu nasehat mudah-mudahan manfaat. Ka ikhwan jeung ka sahabat bekal jaga di akhirat, sebab di poe kiamat moal aya nu nyafaat. Anjingna Nabi Muhammad anu ngabela ka umat, tapi Nabi henteu bisa engke di akhirat jaga. Ngabela ka umat manusia anjing khotimun anbiya. Terima kasih, hatur nuhun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.